Imam Usmu'i dari hawahu summa waktu musirahu wa yasbiru wa fi kulli umuri wa yaksa'u. Dituliskan eta ucapan batu pependeku anjen eta wa nafsu tong ele anjen ku masalah segitu da masalah jodoh mah moal ketipu pasti pendak najan cinta tadi aku sobaran eta nyeri dina dada batagna ulah sok loba cacarita bahem kapaitna cintaku nyalira mun jodoh mah pasti moal kemana lobakeun ku anjeun ibadah ngadua sanggakeun sadaya ka Allah Ta'ala tong sieun bakal jadi atau henteu ya eta mah atos aya nu ngaturna dijawab ku eta pamuda fa kaifa yudari wal hawa qatilul fata kulli yaumin ruhu yang taqatu ditulis ku eta pamuda na batu reku mah bisa nahan hawa nafsu lamun dina unggal poe tiap waktu hate tepegat emut wae ka ditu ka istri pujaan hate nu katuju nah bisa nyobaran ieu ka nyeri lamun dina unggal waktu tiap hari ieu ka nyeri teu pindah ingkah pergi roh jasad asa pisah jeung diri api di dalam yuhdi sobro au katama lisiri palai salahu mimma siwal moti anfa utah fatahna di Imam Usmu'i ka eta pamuda bila anjeun teu bisa mependena kana nafsu anjeun teu bisa sobarna teu bisa nahanna kana cacarita nyimpen hiji rahasia rasa cinta makan teu aya jalan kaluarna jabiti maot anu langkung saena dari ibadah teu ari usaha mendingan maot daripada lalangsa ngalongok dina poean katiluna anjeun kaget tinggal eta pamuda nyarandena batu nungkulkeun sirahna dipariksa tehning atos teu bernyawa samina wa tona summa mitna mabaligu salami ila mangkana lil wasli yamna'u pesan terakhirna tertulisna batu ti eta pamuda katapi jeung nurut abdi ka mama daripada ibadah usatara ngaji tarahirup ke jadina langsa usebab dibutakeun ku rasa cinta mangka mau jadi jalan kaluarna tapi simak diganuhi di paminta dugikeun salam sim abdi anjeunna ka istri nuku abdi dipuja-puja salamna intina mah salam cinta hiji pamuda anu telasana cinta bertepuk sebelah tangan tea akhirna sampai mati jadi jawabna bila cinta merasuk ke dalam jiwa henteu di hati anak Adam jeung Hawa henteu aya ubar nu langkung saena jabiti teu pangjang jalmi nu dicinta
Bila cinta merasuk ke dalam jiwa, hendak di hati anak Adam jengawa, henteu aya ubar nu langkung saena, jadi titeu panjang jalmi nu dicinta.